Mana budak bana karek katingali? Apa? Aku gak ngerti. Kira-kira ada gua dia mau kudu kasih Molly. Ngomong apa sih? Diuk. Rit, kenapa yun? Kurang ngomong naon. Oh, ketua sih. Itu mah bahasa Indo. Indo? Itu bisa bahasa Indo? Molly, kumane tanya na? Ayo. Kamu orang mana? Orang Jakarta. Pindahan ya ke sini. Ya. Gabungnya sama teman-teman aku. Ah malu, akunya belum kenal. Gak apa-apa, ada baik-baik semua. Ya udah, tuh kalau mau sama Ayu. Kurang mana eta? Biasa, Monas, karek pindahan. Teter be atuh. Aduh, aing kudu bisa bahasa Indo kieu carana mah. Ya kudu atuh. Heeh, naon teh geura pantun teh naon pantun teh? Tak kenal maka tak jajan teh. Geus eta we urang kenalan heula we ayeuna mah kenalkeun heula urang heueuh. Nama Aku. Aku ieu udah paling geus. Kasih bibi sila kadi. Kenalin. Sucitra. Naon salari? Odin. Cerit. Oh, aku gemoy. Iya budak, si Gana loba duitna. Ini parah nih. Dalam rangka pertemanan orang jarajan yuk. Orang ditraktir. Nuhunnya Odin. Siap. Udah? A few minutes later. Polos. Kenanya orang satu kabelah. A few moments later. Sini bayar, semuanya jadi 10.000. No.